Bismillahirrahmanirrahim. Fala tu'afu marati burja. Maka orang yang kena waruhi apa pirang-pirang pangkat rijal illa bi ashabiha. Angin kalawan pirang-pirang kanca ni rijal. Ayo masyayikh ihad kasa pirang-pirang guru ni rijal. Jelema geus diangkat jadi wali morosot ngagejubar deui pangkatna coplok hiji ku sebab bisababil harfi pagaweanana nyama anu tatadina nyembah ka Allah kalawan manut luar biasa kuari nyembah ka Allah na geuneuk malekmek aya gorod-gorod bangsa duniawi hayang diangkat jadi depak ibadah yang diangkat jadi mui ibadah yang diangkat jadi ketua NU ibadahna yang boga apansa, ibadahna ceramahna yang gabeuli fortuner. Atawan teh hayang jadi keketuaan gitu mana naonan NU-NU atau aing mendek partisipasi baik. Itu gane di negara aing mendek berjuang bae Allah manyahun ye ngan aing masukan bae kuayana kitu dibere kamulyaan ku Gusti Allah sarua morosot hayang mulia hayang agung hayang dikiai-kiai nae kayang dibuya-buya mun ngariung gelasna dua nyana marah hayang opat leg-leg Gusti gelas. Yang nama keur ngaji ge ngopi bae. Ieu teu beres. Wa huwal abdu su hamba joret. Nomor kedua na makhfudun bil idhofat. Nyana makhfud. Handap. Yani ngegejebur ku sebab diidopatkan ayal arazil wa sahbati babaranganana jeung jelema-jelema nu teu boga pangkat munggu Allah terlena nyana ku sebab nyana babaturanana ejeng DPR milu nyana ka beleteran babaturanana jeung pamarentah nu zalim milunya na babaturan jeung pengusaha jeung calo anu sok biasana ai calo mati nu bogana hargana 100 dijual kunyana 150 50 eta duit siluman kiai ngadoakeun aju kiai milu berjuang jihad fi sabilillah. Aduh eta nyana gabeleteran geus kitu morosot nyana ku sebab ngahiji jeung babaturan-babaturan nu teu beres ka bawah sakabakaba. Almar'u ma'am man ahabba almar'u ala dini khalilih man ahabba qawman husyira ma'ahum waganamaku maha batur diyuk man takla tujalisul mauta fatafuju kulubukum ulasak lulungguhan babarengan jengnu pararai ajenting kadalena hirup oreng paeh dadah. Saha wa manil mauta yaruhallah qal ar-ragibuna fid dunya al-muhibbuna lah. Jelema nu cinta dunia nu demen kana dunia. Urang babarengan jeung bupati nu cinta dunia kajengnya na make safari, kajengnya na make sepatu herang oreng pae.
babarengan jeung gubernur orenganan gubernur paeh, babarengan jeung pengusaha oreng pengusaha paeh, babarengan jeung kiai-kiai Golkar oreng kiai modar. Iyalah urang ulah sok ngabarengan jeung nu kitu lantaran kabawa hate urang bae. Urang lamun nyaho kadar jelema eta bawa jelema eta bae urang ge moal daek ieu babarengan jeung nyana. Kulantaran urang teu nyaho bawa nyana bae urang milu oh sa ideologi oreng urang jeung nyana pada-pada pararae. Kecuali lamun urang geus kuat ajenting urang babarengan jeung sahage urang geus moal robah sakali cai laut dihijikeun jeung cai muara cai kali cai sawah tetep cai laut mah moal bisa ngahiji jeung cai-cai nu sejen eta mah kakarak meunang. Bahkan ditugaskan ku Gusti Allah di tengah datangan jelema-jelema zalim, jelema nu munafik. Buka cara tersendiri nyana dakwah. Nah, guys, sebabnya guys jadi pilihan Allah. Ieu mah lamun urang erek ibadah ka Gusti Allah dina bidayah urang api kunaon ai barang geus jadi di luhur ni ayah. Endahan terlena orang kumaha dongeng kibar siso. 500 murid mun ngadoa ngebul kibar siso na nyahun doa diterima jeung teu diterima na. Bahkan kibar siso bisa lulumpatan di luhur hiberan ku hebat-hebat na ilmu kibar siso. Tapi ternyata hubu dunia nyana. Iyalah gara-gara cinta dunia barsiso maut keluar tina agama Allah. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Jelema hebat eta tergantung guruna. Baheula budak SD palalinter lantaran guruna hebat ngadidik timimiti angka hiji. Urang dididiknya angka hiji sapoe, angka hiji saminggueun. Naek ka angka dua saminggueun, naek ka angka tilu saminggueun, taratila rapih jasa ngadidik guru. Urang geus bisa kuari mah kelas 1 tulisanana dina angka-angkaan jeung nulis aek ka kelas 2 pertengahan urang geus diajar tipis tebal. Caranyeuna dipagaan ku nyana yeuh nyekel kapurna kieu yeuh nyekel penana kieu dipagaan anggangkeun seti kemudian ditendetkeun anggangkeun deui ditendetkeun emang anggang tendet ngeunah kana teh sabar. Siapa ka mana bae? Tuh nulis ieu nulis. Keluar dari SDT geus rapih tulisanana ngitung geus bisa dididik ku guruna geus nyaoan keluaran SD eta mah hebat lantaran guruna hebat. Keur carita SD. Carita urang kitu mah santren asal kaluaran tidinya bae amil jurumiahna hebat. Keluar bae di pasantren eta pasti alfiana hebat. Kaluar di pasantren eta pasti bae bilagahna hebat. Kaluar di pasantren eta mah geus teu kacarita urusan ngaji nama ngan apik hebat. Guruna ngadidik apik muridna geus bakal milu arah apik. Guruna ngadidik ka ibadah murid bakal milu jadi ahli ibadah. Guruna bakal ngadidik itu pencak murid bakal temenang salah seetik ayah kararas liwat wah dijotos tergantung guruna. Itulah didikan-didikan manusia ku guruna. Lamun laya kiai kopehna miring muridna ge milu miring lumantak kanyahoan asal kopeah miring bepasi murid anu. Lamun aya make samping calanana ka handap pasti ieu gentur. Lain deui mah geus ieu mah. Lamun aya nuju bahna naek ka luhur sampingna ka handap pasti picung.
Mun aya ieu mah jubah ka luhur sieun galedeg ka hadap sieun cacing ieu mah kuruj. Teu kajahoan bagi kumaha guruna kan jadi kuat. Kos kitulah cerita tentang seputar kehidupan manusia secara umum. Kuari manusia geus hebat dididik peralatanana, dididik perpikihanana, sangkan ketikanya ngurusan batin geus teu perlu tunya-tanya deui. Moal jadi atuh dididik batin lamun masih kene zahir perlu tunya-tanya. Pan zahir manggis diliwat iman dek ngadidik teh dek ngurusan batin. Nu mantak zahir teu perlu aya nu ditanyakeun deui. Mantak kudu pikiheula. Besi di tengah perjalanan keur ngopenan batin zahir aya nu himeng atuh pan teu puguh. Ieu teh dek ngurusan naon tah kitu caritana. Supaya wungkul ngadidik, supaya wungkul ngurusan batin, zahir teh kudu diheulakeun. Bisi engke wudu kabeneran wuduna eueuh cai, nah kudu kumaha teh kudu nanyakeun. Pertayamum manehna geus nyaho elmuna ketika manehanna salat kemudian teh nyaho arah teh kudu nanyakeun. Lamun nyaho arah ieu kulon sok arahkeun. Lamun hiji di daerah eueuh masjid eueuh musala tanyaeun eueuh wari deuk salat sok kayakinan ka mana. Kemudian ieu mah nanyakeun hese kayakinan eueuh lantaran eueuh panon poe timbul yakin teh kapan tina tanda panon poe. Panon poe eueuh danjang nanya eueuh nyana teu nyaho arah. Kumaha? Oh teu kudu salat. Masa teu kudu salat? Deuk jadi wali jadi teu kudu salat. Kudan teu salat. Woi, eueuh Baitullahna di mana cekna ieu? Atuh kumaha keyakinan yakin teh pan kudu aya tanda-tanda ieu mah eueuh. Aja kumaha teu kudu salat. Apan kumaha sih? Deuk jadi wali jadi teu salat. Puguh wali teh ngalobakeun salat, ieu mah teu salat. Nah ieu teu beres. Ulah sampaikeun ka sulit nanyakeun zahirna sing rapi. Dididiklah zahir, setelah dididik zahir geus jalan kacai eueuh kahimeng guari masal zahir. Guari dididik teh batin. Tergantung guru. Lamun guruna soal batin masih himeng keneh bae atuh komo murid. Sok bae urang terapkeun hayak beat mangga. Deka mana maneh? Deka Allah. Naha make jeung deka Allah? Ti Allah. Naha ku sebab ti Allah haju deka Allah? Lantaran urang ujung-ujungna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ti Allah ka Allah. Bener sih ya deka Allah na? Bener. Di imah dagang teh, dagang. Dagang endek jang naon jang meuli mobil. Meuli mobil ka Allah lain, lain jang ka jae. Bohong sia. Iceun warungna. Iceun warung. Tutup banyak. Ulah tutup. Tutup mangaranana aya endek. Tamak kos main gaple. Kapangi ku polisi, teu di luhur lawang jang paranti ke polisi cokot deui. Blon. Nyanya. Iceun bikin ka batur. Nyanya. Sia bener deka Allah, bener. Nah, maka deka Allah lantaran ti Allah. Ku sebab ti Allah, ku haju deka Allah, haju ka Allah. Pan inna lillahi pambalikan ke Allah. Maka dihentu-hentu gejaka Allah. Mening tikuari deka Allah. Bener. Jadi deka Allah, keingke bakal ka Allah. Baik maka kuari kula memeh dimawatkan deka Allah. Kembehlah. Satungtung hirup di alam dunia deuk di ka Allah bener. Kegiatan di imah naon maneh? Kegiatan abdi teh ieu teh PNS. Maksudna jadi PNS? Maksud jadi PNS teh abdi teh usahuap-uapeun bae lumayan. Jadi kayakinanana sia teh gaji, sumuhun. Sanggup teu eureun jadi PNS teh sia? Yakinkeun ka Allah. Henteu. Geus, ulah beat sia. Geus ka ditu bae, jadi PNS bae. Mun indah ka Allah sing yakin bahwa Allah lah anu ngariskian. Eureun saya jadi PNS na. Beuh, pahit amat. Encan sakumaha ieu mah, encan tambah peuheur karek pahit toang.
Endek moal. Endek atuh. Eureuh jadi PNS-na. Mangga. Eureuh. Bener berat. Ulah ngambang norekat ongkoh ngawarung ongkoh. Norekat ongkoh malah kuari boga dagang limbah. Engke aya wali pedagang limbah. Teu akur aing mah. Sia deuk beat? Endek. Bener. Maksud beat deka Allah. Nah make deka Allah timbul ti Allah ujung-ujungna ka Allah mending deka Allah ku hebat. Nang di mana sia eta? Nang ti dalang. Orek dalang ge pinter. Bener sia deka Allah bener. Sok beat mangga. Mulai ti ayeuna tujuan abdi deka Allah bagus. Naon pagawean di imah? Pagawean di imah abdi guru. Guru naon? Guru sekolah SD SMP SD aya guru SMP naon maksudna abdi teh tujang dahar anak pamajikan teh tidinya be boga kayakinan ti Allah ai kayakinan mah aya ngan mun teu ngaguruan abdi mah atuh ti mana de bisa teu heureun jadi guruna engke abdi dahar kumaha pandek dididik supaya yakin aduh abdi mah teu sanggup ai kudu heureun tina gaguruan los ya ka ditu bae jadi guru bae ulah norekat. Jadi guru bae sia norekat ka tujuan naon norekat ge? Atuh geus bae dina syariat. Ji cenah abdi teh hayang bisa ibadah di syariat ge jang pangkat sia mah atuh meujeuna. Cenah syariat mah hese ka surga atuh emang beungeut sia mah beungeut rada hese ka surga? Ieu. Hese emang teh hese norekat. Ngadengena urang norekat, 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 norekat. Jeuy, sabaruka kumaha? Lepaskan urusan dunia, lepaskan urusan makhluk. Deka Allah pan maksudna ge. Porojol we kiai, wah ieu mah bagus ye kiai, hebat. Sorbanna ge udeng-udengna bakul eleh. Bakul eleh, malah aya pangkat ka habib-habiban saeutik. Enak nih ge abdi hayang belajar torekat. Pangbeatkeun, ayo. Deka mana ye kiai? Ka Allah. Nah, ya Allah pan kurang asal aja minallah haju ila Allah ku Allah mending ti kuari deuk di ka Allah keun daripada engke pae kaget datang-datang ka Allah bae keur beujeuna urang ka makhluk ka dunia mending ti kuari fokuskeun ka Allah bagus fokuskeun di ka Allah pagawean naon ih abdi mah magahan ngaji aya santri aya sabaraha aya 50. Maksudna magahan ngaji kunaon? Lumayan santri balik sok guriwel bae teh. Sasalaman lumayan dapur-dapur teh hese, tetep meureun gerak Allah manan kitu. Gerak juri jeung gerak Allah. Juri teu madu geus kitu mah. Sakira-kira anu mere sedekah mah burung santri ka sia-sia eureunan magahanna. Heeh, emang maksudna ge kitu. Malah kula ge nyieun menerima siswa baru. Eta mah pasantren juri teu manuh geus kitu. Komo pasantren modern mah jahanam mah. Tuh, urang lamun kadenge ku nyana, pasti nyana ka urang nyalakeun ieu keur ngaji bab naon bejake. Keur ngaji bab syariat batu los deuk sakola di mamana ge di Misro los. Amis di jero. Ieu mah keur carita deuk ka Allah, boro-boro modern puhun pasantren salap ge ngarepkeun ti santri supaya sasalaman eta teh jurig. Ye, emang kumaha gitu. Geus ge, ulah kusuk buat beat. Urusan bae ka ditu santri, asal nu sugih deketan, nu sugih deketan, ieu maksud eta mah. Emang kitu ieu kula mah tolol sia. Aja baik. Baik, mantak Ki Abdul Halim mah baheula. Ki Abdul Halim. Ki Abdul Halim mah neuk beat jelema teh aya 5 ngajajar deuk asup tarekat. Ieu diterima, ieu diterima, ieu henteu. Geus nyaho mun nya. Kajen teuing ieu mah henteu mondok, lieun teu mondok, mondok kan biasa doang teu boga santri, ieu mah ustad biasa bae, ieu mah boga santri. Kajeuleuan ku Ki Abdul Halim mah. Ye, hiji, hiji, terima, ieu mah teu tilu. Geus bae Ki Abdul Halim mah tegas. Anu ngotot pan kiai mah nya abdi bareng ka di ulama nya mah nya, geus urusan bae santri sia ka ditu. Sia mah boga santri hayang meuli Fortuner ge mah, kos kipudoli bae sia. Tungtu mah ka kipudoli bae tah. Lampiasanana. Padahal masih agak sarua. Aduh. Ese dek norekat. Eren dagang. Ai kebergantungan ka dagang mah.
eureun jadi PNS na, ai bergantung ka PNS mah, eureun jadi guru na, ai bergantung kana kaguruan mah, eureun nyai na, ai bergantung kana kakiayana mah, ieu teh deuk dibere ilmu mutiara. Supaya ngagenyai awak kurang teh. Boga ilmu amalkan supaya timbul keyakinan. Hiji bae minallah ilallah titik. Abdi nyangakeun beuheung teu-teukeun ti goro-gorokeun abdi teh ayeuna mah kumaha mama bae deuk dikukumahakeun ge. Dalangkeun sia kuing daek, daek asal balangkeun jeung mama-mamana. Tos sia mah kitu. Abdi mah beneran ti luhur sausa pramut di handap saibas dampal nyangakeun sadaya-daya ka mama panguruskeun abdi lantaran abdi can nyaho jalan ka Gusti. Iwati masrakeun sadaya-daya ka mama lantaran mama nu geus apal ka jalan ka Gusti sebab mama pernah dituduhkeun ku guru mama. Guru mama geus aya nuduhkeun guruna deui, guruna geus dituduhkeun ku guruna deui, ujung-ujungna mah pan Kangjeng Nabi nu nuduhkeun. Kangjeng Nabi teh nungtun ka Sayidina Husain, ka Sayidina Ali, Sayidina Ali nungtun ka Sayidina Husain nungtun ka Ja'far Shadiq, Sayyid Ja'far Shadiq nungtun deui terus, ditungtun datang ka mama. Mama teh anu salah sahiji nu ditungtun ku guru nu geus nyahoan ka Gusti Allah. Ayeuna abdi keur meujeuna poék geuneuk maleut mah poék mongkleng butara teu jaho kana jalan. Abdi nyanggakeun ditungtun ku mama mangga kumaha cak mama bae. Siap-siap lamun teu tani siap. Siap-siap lamun teu dagang siap. Eureun dagangna daek lain daek deui nya sanajan dagang ge abdi rugi bae. Siap aya daek rugi dagang urang. Siap-siap eureun jadi guru siap. Siap pokona mah deuk kukuma ge siap. Siap jasa abdi mah kumaha guru bae abdi mah deuk kukuma ge. Dahar atuh mah nya guru teu mere. Tuh siap bapan ngabeuratkeun ka aing lah. Si abah tuh. Ujung-ujungna mah kumaha guru bae imah pamajikan ge dibawa ka imah guru. Aduh, cak guru imah tsunami. Bager ke bager batu bager tinggal bager ten abdi mah bebeneran deuk ngagantungkeun diri ka Gusti Allah ngancan nyaho jalan abdi teh mama saya katua kitu mah mangga puasanya kumaha mama bae hoga tu puasa ai guru ai mama ai murid tidak puasa ai guruna dahar teu waktu. Suki-suki ngawuduk dua piring. Berang seetik dahar beneran. Tadi ngawuduk dua piring dahar bentar mah. Berang makan siang. Mencuan ngopi. Teh manis. Rokok ngelebut baik. Ayah doi berkat. Di dahar ku sorangan baik. Cek murid sial deh guru. Hai. Itu menang dahar. Ayahnya ada dahar baik. Suudon ke guru. Kadis siap. Siapa aing nganggap dahar banyak? Tuh lain nganggap jaka dulu. Itu kadulu mah nganggap, iya mah kadulu mama. Aja siapa suudon kai balik siapa itu? Kalau gitu mama, siapa suudon kai? Untuk kumatu suudon atau jangan bibitak kula pahan. Aing mah dahar gigis jauh ke Allah, aing siapa pancan jauh ke Allah, numantak di pengkakela besiku nafsu. Kanyahoan mama lain nafsu kuma. Ya, delekeun ya. Tah, urut dahar mama tahnya. Tah, daging ayam, tah daging ayam. Ku mama ditepak geureugeun. Dak, tuh jadi kotok deui. Tah, lamun sia geus bisa kos kitu los teu dahar bae ge. Aduh, mama nyieun peternakan bae tuh kos kitu mah. Tawa goblok ka mama kos kitu jasa tah mah. Atuh mama mun kos kitu mah nepakan bae kula nu ngajualan. Beri deblon. Lain nak gorekat elahan ngajak usah ka mama. Aduh Gusti Allah nu agung. Masyaallah. Ku hari dididik mulai ya. Mulai saya dibeatnya mangga. Artinya di beat teh ya, ieu teh deuk ninggalkeun dunia di dunia keneh. Ninggalkeun dunia ulah aya ta'aluk bener
ninggalkan makhluk padahal ruang riung jeung makhluk tapi hate deuk ninggalkan makhluk sebab hirup jeung makhluk riweut mangga tinggalkan nafsu sebab nafsu kendaraan setan moal beres urang lamun encan bisa ninggalkan nafsu mangga mama tinggalkeunlah setan sebab setan innasyaitana lakum atuwum mubin mangga ditanya deuk ka mana mun deuk ka Allah aya Allah aya di mana eta buku nu jan nyaho abdi oh bener saha nu geus nyaho mama cak rahasia anjeun teu nyaho atuh aya mama teu nyaho mah meureun abdi ge diajak ka kejebur ku mama abdi yakin ka mama sebab mama pan geus dididik ku guru mama teh wali nyahuan ka Allah. Saya yakin ka mama, yakin. Yakin naonna? Yakin naonna bae. Teu abdi mah nyangkeun sadaya-daya ka mama. Hek, saya di ka mana? Deuk ka Allah. Di mana Allah? Allah alam. Menurut keyakinan saya Allah aya, tu aya. Di mana? Wallahu alam. Can nyaho pangnuntunkeun abdi supaya nyaho ka Allah. Bener, ai kitu mah. Sia deuk ka Allah kan? Naon ditinggalkeun? Dunia makhluk nafsu jeung setan. Geus siap di jero hate? Siap. Deuk ka mana? Deuk ka Allah. Allah aya di mana? Can nyaho. Allah mah dina Al-Qur'an wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah bareng jeung anjeun. Anjeun deuk ka Allah aya di diri anjeun. Atuh abdi Allah keheula ulah ngomong. Haju jadi Allah bae sia. Kakarek dibeat teh. Jaheunya tuh. Deuk ka mana maneh? Deuk ka Allah. Allah na aya di mana? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Innallaha ma'ana. Aya di mana? Di diri urang. Maksud di diri urang teh kumaha? Can nyaho. Nah, dituduhkeun ku mama. Neangan Allah malain kudu ka gunung jaya di diri urang sebab cik Al-Qur'an wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Endek ka Allah mah neanganna lain kudu ka leuweung ja Allah mah dina Al-Qur'an wa huwa ma'akum aina ma kuntum aya di diri urang. Endek ka Allah mah lain kudu haju nyingkiran manusia, lain haju kudu ka leuweung ka gunung ka kota ka mamana di diri urang Allah mah atuh kudu kumaha? Aji diri urang mentek disebut ngaji diri. Tinggal ngahalangan ka Allah na naon sebab Allah na mah aya di urang. Wajan apeng-apengan ka gunung bakal balik deui ka diri urang sebab wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Apeng-apengan ka leuweung balik deui ka diri urang sebab wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wajan teuing ku kumaha ge puasa bae oge balik deui ka diri urang sebab wallah ma wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wajan teuing dahar bae oge da balik na mah ka diri urang keneh bae wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Urusan-urusan puasa, urusan dahar, urusan hudang tipeuting jeung teu hudangna eta mah urusan satu perjalanan. Aing deuk didatangkeun mah ku Gusti Allah, teu kudu hese sebab wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Mohon mama ka harti. Tong mulai. Mulaian, yakinkeun Allah aya di diri urang. Wah, teras jadi Siti Jenar. Ya. Aya belah mana tuh? Siapa nanya deui bae. Belah mana tuh Gusti teh Allah teh ulah kudu ditanyakeun belah mana eta mas sebagai ayat wa huwa ma'akum aina ma kuntum artina maneh deuk ka Allah ninggalkeun dunia makhluk nafsu jeung setan nu diteangan Gusti Allah sementara Allah cek Al-Qur'an innallaha ma'ana wa huwa ma'akum aina ma kuntum balikna ka diri urang berarti aji diri naon nu mantek ngahalangan ka Gusti Allah sebab ihsan teh ceuk Kangjeng Nabi ge wa huwa ihsan mah ente ibadah anta budallah kaannaka tara wa ilam takun kaannahu yara ente ibadah asa neuleuk ka Allah mun teu bisa asa neuleuk ka Allah asa dideuleukeun ku Allah mun geus jadi urang asa neuleuk ka Allah Allah asa neuleukeun ka urang urang neuleuk ka Allah Allah neuleuk ka urang etalah jadi. Jadi ai kos kitu mah perasaan burunganan mama.
geus urang ka mamanage rarasaan asa dideuleukeun, usaha urang asa neuleukeun, eta kan rarasaan. Nah, supaya jadi rarasaan urang kos kitu kumaha, maka dibeatlah ku guru. Ieulah laksanakeun. Sapeuting baca kumanehnya shalawat, laku maca shalawat si mama. Tan shalawat ka Kangjeung Nabi nu boga kunci sorga adalah Kangjeung Nabi. Nu pernah dibawa ka sorga ku Gusti Allah adalah Kangjeung Nabi melalui Jibril. Anu kuari nyekelan kunci sorga teh Kangjeung Nabi aing, dipasrahkeun kunci sorga ka Nabi aing, maka siamun teu loba maca shalawat ka Kangjeung Nabi moal bisa sia ka sorga ka jeung ku kumaha ge, lantaran nu boga kuncina adalah Kangjeung Nabi aing. Lobakeun heula atuh maca shalawat anu boga kunci. Wih jaheuh, ditungtun sebab Kangjeung Nabi teh uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Ya Allah, kakarak dididik ye, ujahnya sing loba maca shalawat. Sok sepeting sabaraha maca shalawatna? 1000. Maksud maca shalawat apa dipake karesep ku jahe tu sia mangolembar di bae. Kakarak cikeneh cenah deka Allah ka jahe deui, ka jahe deui. Masalahna ye ai subuh paheula-heula udang antara mata jeung eta. Ajuhlan mana lan si eta. Mulai di ku guru ya, sing tenang ya, cicing di dia tu, cicing di dia tah ya, dia ku kumpulan sapa sekali atau seminggu sekali mal bisa tu kumpul mah tekanya hoan mana leles jeung heuras supaya kanya hoan leles jeung heurasna besi leles urut. Nah iya ilu tutur kena tutur kena. Oh, lain sembarangan, tebisa sebulan, tebisa setahun. Imam Ghazali 13 tahun, Imam Syafi'i 3 tahun. Terus berbagai-bagai gitu. Imam Syekh Abdul Qadir Al-Jailani 3 tahun. Kemudian lain-lain deh, ayah belasan tahun terusul-usul ketika rek maut karak usul. Itu merahasia Allah nu ngawusul kana nama nu penting cita-cita urang nende ka Allah berangkat melalui wali yang mursyida. Wali nu mursyid guru ngaranna nununtun nu ngawusul kana mah tetep lain guru, hanya cara-cara jeung metode-metode guru mama. Tapi wae murid anu nyaan kemudian dididik teu usul hampir teu aya. Hampir jarang, tetap baik. Eta masa kadar bahwa ulah diaku. Eta tea nang guru lain, nang Allah. Kajen kumaha bodoh nage, jelemah, sakola. Ngitung bisa baik. Bodoh jasa masantren, tetap baik. Ngaji amil mah, ilam annal awamila finnahuim biatu amilina, bisa baik. Labjatun, tarkib usya. Labjatun, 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 labjatan, labjatin. Diharapun guru bener 5, balik 7. Balik deh siya, balik deh, balik deh, balik deh, bisa ke ditu nama. Segoblok-goblok gak, hari dididik waku guru, bisa bae. Sok siya baca kuari, bisa. Kalau orang pesantren maraja kitab, bisa bae kajen tinggu bang. Ijing tekanya hoan salah. Sana jangan salah, mbung disalahkan. Misalnya salah, kanyawan kunu kurang lembur, itu masalah. Weh siya, yang mondok punya salah, itu mondok. Gagahnya nah diharapkan itu mondok mah. Datang maka ima emang aing salah ya. Kuari dididik ku guru mun cara batu mah ieu teh geus dibentuk tinggal dipoles. Tergantung kumaha batuna aya nu cepet dipolesna aya nu lambat aya nu teu daekeun herang-herang teh batu sial. Mus digesekan geus geung kelek da datang ka coplok. Tadaikan herang, atau batu orang batu bangkok. Kuah herang. Masya Allah. Muhammadun basharun walaisagal bashari balhuwa yakutatun wa nasukal hajari. Beuh, Kangjeung Nabi mah bagaikan inten yakut. Inten yakut mah segede pentul korek api ratusan juta bahkan miliaran. Wa nasukal hajari habib rojak makos batu bangkok. Satruk hargana paling 500.000. Satruk bandingkan jeung yakut. Wa nasukal hajar.
Eta mah digosokan kita dek hera. Batu bangkong mah dek hera. Kalah kekesel nggak gosokan, jadi picin ku jana. Jadi umpak tungtung nama. Nah, gosokan, geus dibentuk digosokan, dipoles digosokan, dipoles. Jadi ku ari hera. Batu dibentuk, geus dibentuk, diasah, diherangan herang. Manusia geus sarua dibentuk di pondok pasantren kenanya ho maca kitab syariat kemudian dipoles-poles kuari make toriko herang jadilah hakikat. Ya Allah, nah kuari manyana geus dididik ku guruna dahar niat ka Allah nginum, niat ka Allah make baju, niat ka Allah make samping, niat ka Allah lillah sare, niat ka Allah segala rupa niatna ka Allah, silaturahim niatna Allah, ngaji niatna lillah, ceramah niatna lillah, ceramah lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Aduh, cek pudoli besi unu mere bayi lillahi ta'ala, tenang kud emang saya bagianan atau mah. Tuh, geus tah urang geus dililah lilah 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 belajar lilah teh moal bisa sabulan, moal bisa 2-3 bulan, setahun hampang diomongkeun nama lilah, hampang diomongkeun nama ikhlas. Korenganan dipraktikkeun mah hees. Ketika aya kiai nu ngariungna hayang berkat, ketika aya kiai ngajina hayang dibayar, ketika aya kiai silaturahimna hayang pangagung, naon bedana ijing nu bodoh ngawarung? Nu bodoh ngawarung maksudna duit, kiai ceramah maksudna duit, alahadin sawa beda tipe doang. Nu bodoh mabisnis sayang boga duit, ai kiai mah ngariung hayang boga duit, akur bae maksudna ngariung jeung bisnis tujuanna duit-duit keneh. Geus teu bisa dibedakeun si kiai jeung si bodoh dina maksudna ai duit-duit keneh mah eta ilmu ngan sakadar jadi hiasan doang. Nu mantak ilmu teu bisa ngasupkeun ka sorga lantaran kadang ilmu jadi hijab. Ketika ilmu dimaksud dunia, jadi mui maksud dunia, mui tinggal mui pinter, tinggal pinter. Naon bedana jeung si Edi anu dagang toge? Naon bedana jeung si Udin anu dagang jengkol? Si Udin dagang jengkol maksudna duit, si Soleh jadi mui maksudna duit. Atuh hebat sarua pada duit doang, nu ngabedakeun dalil. Eki aima bisa ngadalil, eki si Udin mentil lantaran bodoh, dalil tinggal dalil di akhirat nama, lantaran tujuan anak sama-sama dunia, bareng bakal na berjamaah di neraka jahanam. Ditanya ku si Udin, yai, ulan pen yai ka neraka, lalu bawa omong, eki izin. Ngekeke kuban kei jadi ka neraka ki, pen kula bakal sok ngajadi kei, lalu bawa omong. Ayo, ulan bebarengan bae. Ayo itu sah, itu ke Habib Rozak. Aduh, ayo itu lu sah lu kesidek, Cipendi. Aduh, hari ini jadi areng. Kunaonnya, iya jadi ke neraka kunaon. Cipendi ngomong, ji, ini ke neraka. Ayo ngona, maksudnya emang dunia itu bagai lagi. Ayo. Ajunnya gitu, tupan meren jabat tuh kayak entekan neraka, emang celok ngajakat, terang-terangan ya, di neraka mah gitu kumal tuh. Tapi kuari mau bisa terang-terangan ya, sumput salindung. Engke mah tuh di belum, kiai kuna dia kan neraka. Lah, Golkar gara-gara nama. Ban maksudnya Golkar mah, itu eta tatina melilahi ta'ala ngelataran di Golkar kampanye. Hese lilahi ta'ala mah. Kaseret, kuda peri Golkar. Eh itu kiai PDI sarua kana raka kene. Ambalaya. Dalil tinggal dalil tetep neraka bae. Tah, lepaskeun dunia, lepaskeun makhluk, lepaskeun nafsu jeung setan. Eta teh lain sabulan dua bulan mungkin setahun dua tahun perang jeung ISIS mah gampang.
Perang jeung Amerika mah gampang, perang jeung Nasrani mah gampang. Artinya gampang, aya waktuna. Mungkin setahun, mungkin dua tahun, mungkin tilu tahun selesai. Tapi perang jeung nafsu dimulai beak deka Allah di harita lah perang jeung nafsu. Ngaji kira-kira bakal ku nafsu libur. Silaturahim bakal ku nafsu ulah. Segala rupa bakal ku nafsu henteu. Kubatur diaromongkeun jeung teuing, ing mah diomongkeun geus ka Allah. Allah doang anu ku aing edin meumeut dipake ka deudeuh ka rindu ku aing mah. Ye, atuh salah umat sah eta anu ngurusan aing kos kitu mah. Aing mah teu ngurusan umat, ngurusan diri aing. Mantak disalahkeun teteh aing diri sorangan diurusan batur teh diurusan. Lain ulawak kaulawak nyalakeun can waktuna. Ku hari nu mantak urusan sorangan can beres urusan batur tungtung napan acak-acakan. Kuduna mah ngurusan urang heula sing rapi ketika ansrup di masyarakat ngaji teh ngaji bener lillahi taala. Ulah aya embel-embel di luar ngaji. Segala hayang amplop lah, hayang berkah lah, hayang pangagung lah. Iyalah gara-gara can bisa ngurusan diri geus urusan batur salah. Mulai ku hari geus rapi. Eueuh kahayang ieu mah yeuh kiai teh hebat. Di lembur teh geus istuning ibadah teh ibadah bae. Beuh begitu aya nu mere di pamarentah mobilmu. Yai tarima teh hayang ini. Kunaon emang jore. Hayang bagus. Ayeuh teh akur iwara bagi pulau liwat tuh. Saya membung, bung, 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 pangagung, bung, pangalem, bung. Iji yang mendek ngajakan manusia, dek dicokotan tilengen-lengen setan, besi terlena nyana dina paharaman kuaing dicokot perang aing jeung setan. Anu keur aya di perjudian kuaing dicokot tilengen setan lantaran nyana kadeuleu kuaing keur dibabawa ku setan, ditumpakan nafsuna direbut kuaing. Dengan munajat ke Gusti Allah lantaran nyana geus eueuh kahayang di alam teu hayang diagungkeun teu hayang diberet teu hayang dan lain sebagai eueuh kahayang hiji be ridho Allah karak jadi herang ieu di lembur teh lamun geus aya nu kos kitu kasyaratil baydho fis suril aswad percis okos bulu nu putih dina tengah-tengah sapi nu hideung. Sapi hideung aya bulu hiji jeung celing kadeuleu. Ieu geus sarua di mana geus aya kiai anu model kos kitu di tengah-tengah hirup pikuk kahirupan manusia, percis okos bulu nu putih dina sapi nu hideung kadeuleu ku balerea. Eta mah meureunanan hese teuing, teu mah meureun nyontoanana percis kos Huis Haji Pendi. Ngan loba teuing teu mah Huis deui. Malik teu kadeuleu deui teu mah. Atawa nu hideung di Huis Haji Pendi. Panjana mah geus huisan kabeh, jembut huisan. Aya nu hideungan kadeuleuh, sareba bae teh kitu-kitu kene. Nah, maka bakal kadeuleung ke pangkat-pangkat wali-wali Allah. Kanyahoanana ieu adalah guru nu ngadidik. Fala turafum maratibur rijal. Maka tekanya hawan pangkat seorang wali ila biasa biak kecuali guruna saha eta hebat amat atuh guruna Sunan Kalijaga saha itu teh kiai guruna Syarif Hidayatullah saha itu teh atuh guruna Sunan Rahmat saha itu teh kiai hebat amat atuh guruna pan Kiai Golkar paingan beak kabeh kunyana guruna tugas kitu guru kencing berdiri murid hiber ujana bari hiber kiih baenya nama wer wer wer. Nah iyalah kajahuan pangkat seseorang adalah ti guruna sebab dididik ku guruna maka nyana seakan-akan kultus ka guru sebab guru anu nungtun nyana ka Allah. Urang kikian-kikian ge diuk padahal mah ieu teh keur ditungtun deuk dibawa ka lawang Allah. Seakan-akan Allah teh aya di satu bagian seakan-akan. Urang teh dibawa ka lawangna ngan aya nu asup baju aya nu balik. Ngan mayoritas balik kabeh. Anu sagupeun asup.
Nyana nacan keluar sohibul pet nages barali ngesneluan bayi kebal teing ngaji lapar can kaburu itu ya dipersilahkan kakarak dilempeng-lempeng ke jalan ayo can berangkat ayo nundek siap berangkat ayo nunges berangkat ayo wusul maka ditu Allah lah nunga wusul maka guru na wali murid na sok diangkat jadi wali minimal jadi solihin tergantung guru dek ngajak kemana murid bakal nutur ke iyalah mual kanyahuan pangkat murid wali kecuali kanyahuan aku guruna sebab guruna kekeh ngajakan muridna dielus-elus dicarekan digulang gaper dibaduk-badukkan lain dek dikukumaha dek diajak kalawang Allah subhanahu wa ta'ala wa mahmudun bitabayah wallahu a'lam.